Anaking jimat awaking. Hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidup nu ngabalukarkeun kaduhung teu manggih tungtung. Jalanan hirup ku handap asur ka papada manusa. Jaga, jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina tetempoanana, ceuli dina dedengeanana, letah tina ucapkeunana, leungeun tina cacabakeunana, suku tina lampaheunana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheut kana manah batur. Ngarah hidep hirup loba dulur, akur jeung salambur. Ulah poho, omat, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun biropea istuning keur hirup hurip hidep jeung papada umatna. Anaking jimat awaking, hidep sing sadar ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidep moal salawasna ngajalanan datarna hirup, tangtu bakal nincak kana tanjakan jeung kudunan. Omat, omat hidep ulah kufur, salawasna eling ka Nu Maha Agung, nyembah ka Nu Maha Kawasa. Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking, dina unggal renghapna nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab. Pikeun anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan, kajembaran. Pikeun pibekeleun dina enggone ngajalanan hirup sagara kahirupan di alam dunya. Omat, omat anaking, hidep kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih talingakeun nya diri, silih simbeuh nya ka dede, deuheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka papasiahan. Anaking jimat awaking, omat, omat ieu pepeujeuh keur hirup hidep salawasna. Bral anaking, jalanan hirup hurip hidep. Sugan jeung sugan hidep bisa ngajadikeun diri hidep jadi manusa anu unggul.